Anu jadi mimiti ieu ngaji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati. Allah anu Maha Suci anu nyiptakeun langit jeung bumi katut isi. Oge Allah Subhanahu wa Ta'ala nu nyiptakeun lalaki jeung istri, nyiptakeun aki-aki jeung nini-nini. Ayah nini-nini mana? Nyiptakeun para santri anu luar biasa geulisna kawanti-wanti. Komo itu anu tudungna warna-warni siga Neng Lesti. Tapi mun itu mah Lesti Kejora, ieu mah Lesti Kejedot. Gusti nu agung. Puja anu jadi pembuka ieu acara urang sanggakeun ka Allah Azza wa Jalla anu nyiptakeun alam semesta, nyiptakeun manusia, nyiptakeun surga patut neraka, nyiptakeun manusia anu mana dina beusi kepalana aya otak anu bisa nyiptakeun segala rupi hal, termasuk mobil-mobilan dimulai Avanza, Toyota, Honda jeung naon deui. Oke, nyiptakeun para jan cong gede.